Para anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberapa. Itilih kana kitu nama para wargi bah dalung teh lain jalmi jore-jore. Nu malaratku pangabisa subung ku elmu nepi ka siluman ratu berit musnah di ayonan ku bah dalung. Atuh sabada harita masyarakat kabeh tenang teu galideureuh teu harenghing. Tipeuting sok aya nu ngandirecai atuh ngarona henteu ngarasa sieun masih nyoran musarung. Lintang nulipikasian ku bangsat jeung garong. Tapi sanajan bari jeung kitu ngajaga keamanan mah beuki ditingkatkeun harita teh para mitra sadaya. Para wargi anu mulia, nu ngarona sapeutingna aya limaan, aya genepan pada gariat naker. Ku ayeuna masyarakat diunggapi lemburan, ngarasa tiis ceuli herang mata geus aya puluhna poe. Harita teh masyarakat eueuh nu nyaritakeun mangihan bangsa jurig atawa makhluk nu matak pikasieun. Atu nusok ngarenong di batur ayeuna mah tetep cari cinggai di imahna masing-masing. Ku dasar kitu teu kurang masyarakat nyaritakeun perkara bah dalung. Luhur elmuna samalah aya oge nu mereka ingetan sagala ka bah dalung. Kalawan dikirimkeun ka sarakanana. Lamun kitu teh mah mundang mulang tarima kana jasa na bah dalung. Dumeh bisa numpes siluman. Ratu berit anu ngaruksa kana jiwa jeung pakaya. Nu korban geus kana 4-5 urangna. Kalawan cacad nama sarua dina beuheung. Tapi nu kaancikan ku siluman teh tepi ka ayeuna aya keneh taya lian ti Inon. Ngan saurang ge can aya nu nyahueun yen Inon teh sok datang-datangan jadi manusia garang. Geus aya kana setengah bulan na masyarakat diunggalembur tarenang talibra sare ngarinah dahar. Atuh dina makayana jongjon malah beuki saruhun. Sabab palikirna ku ayeuna mah pasti moal aya gangguan deui. Tapi teu tenantu maninah kabeh teh oge aya anu hirupna dina kiwari keur sagala susah sagala rudet kaku kurang-kurang nama matak aral subaha tayalian nu ngaranna pana rudet hate saurang awewe nyaeta Nyi Sarti rudet mikiran nu jadi salaki panyakitna teu leuk cageur-cageur nepi ka raja kaya nu sakitu legana ampir beak kabeh kitu dari perhiasan teu nyesa sagede beunyeur-beunyeur acan dipake tatama geus puguheun barang anu manehna sanajan barang nu anakna ge jeung minantuna kabeh bersih. Temahna anak Inon mineng pacogregan dina ngoning rumah tanggana. Keun ku perkara panyakit Inon. Teu cageur-cageur mah. Nganu jadi rudet hate Nyi Sarti Lintang. Ku urusan adatna Inon beuki dieu kalah beuki loba ngadatangkeun pidorakan. Sautak saeutik teu weleh jeung nafsu. Lamun aya nu jadi pamajikan atawa anakna teu buru-buru sare. Teu buru-buru mere darah hareun terus ngawak-wak naon anu aya di baledogeun. Kekitu sok dirusak bari nyarekan beak bersih lak-lak dasar. Dina hiji poe Nyi Sarti balik tas mantuan tanur di bahanan sangu jeung deungeuna kana rantang. Parang harita Inon keur ngadaweung dina golodog sosompang. Manehna ningalieun pamajikanana ngajingjing rantang jalan ka dapur. Cag rantang nu dieusi ku sangu jeung deungeuna teh ku Nyi Sarti ditunda di dapur kalawan dituruban ku dulang. Kitu sotenan lain sieun aya nu ngadahar tapi sieun dihakan ku ucing atawa dikapak hayam. Jerut Nyi Sarti turun deui bari ngajingjing ember jeung ngelek boboko dieusi ku wadah kumaheun. Maksudna mah rek katampian bari sakalian mani sabab suku meni bebeleteng ku leutak. Kerendeng Inon gegerendengan sorangan bari nyerangkeun pamajikanana keur leumpai mapai meuleumpang mapai galengan. Dah. Dasar awe goblok awe ucut penul. Pira kuku aing kudu dikadek mabawa tokna. Beuki dieu beuki teu uyahan pisan teu ngahargaan kana jadi salaki. Meunang lebokeun ge lain buru-buru nawaran atawa mikeun ka aing. Malah teu ngareret ku juru mata-mata acan. Dumeh aing ka aya kieu. Kitu heuh keur nyandangan panyakit aing teh. Sanajan raja kaya buras ge dalin di raja kaya tinggal bubuyutna lain. Meunang ladang kesang aing sorangan tah. Goblog sia. Cek Inon anon amek-amekan sorangan. Dumeh ku pamajikan teu buru-buru di asongan dahareun. Teu kungsi sajam Nyi Sarti geus balik ti cai jalan ka dapur. Bari ngelek boboko dieusi ku wadah meunang ngumahan, bari ngajingjing ember dieusi ku cai keur ngeusian gentong. Harita Inon nyampeurkeun bari suku ingkluk-ingklukan, da puguh teu walagri, pok Inon nyarita di barung ku budi baketut hasil. Sedeng leungeun mah sabeulah teu cicing kawena gegetret kana punuk kana dada. Sarti, ari aing salah kisah, ha? Pokna tuluy mureleng kana beungeut Nyi Sarti. Aku naon ari Kang Inon make nanyakeun kitu sagala. Eta pangna Kang Inon
Naon teh pangrasa Kang Inon teh salah kisah cing? Cek di sarti malik nanya. Bari nuna emer kosong deket lawang. Lainnya kendai siya goblog. Aing teh salah kisah ha? Salah kisah lain. Inon nyentak bari tipe polotot. Nyanya salah kikuring, aing ga salah kisah gitu. Tema ni sarti balik nanti. Bener aing salah kisah? Ya salah kikuring, aing gitu. Cek ni sarti. Yo sarti. Lamun aing diaku kene salah kisia cing atuh hargaan aing teh. Ulah dianggap tunggul teuing sia ulah dianggap aing lain manusia. Dideuleu-deuleu meni eubeuh pangajian pisan ka aing teh. Pedah diri aing keur kieu dianggap aing jelema gelo. Dianggap aing geus jadi bangke. Pedah eta raja kaya jeung perhiasan sia beak dijualan dipake tetama aing. Ye sarti sanajan nepi ka aing jeung sia burinil ge ye da lain raja kaya atau perhiasan warisan bubuyut sia deuleu atau ti kolot sia lain. Ladang kesang aing teh deuleu. Komo lamun aing geus moknar sia cacakan aing ngajungkiring kene ge. Meni eueuh pangajena pisan, gableg-glebokeun lain buru-buru nyodoran kana jadi salaki. Ieu mah malah ngaleos teu ngareret ku juru mata-mata acan si curing sia. Inon meni beak beresih nyarekan Nyi Sarti pamajikanan anu masih kene keur capek. Ah, kunaon ari Kang Inon sok tara puguh-puguh batur balik tas capek ngado nyarekan. Naon kasalahan kuring teh Kang Inon pedah can ngasongan dahareun cing atuh sing aya tini mangan ulah hayang haok polotot wae meni eueuh eusina kana ngumar amarah teh lain teh hayang nyodoran dahareun atawa lain rek ieu marak lain can disodoran sote dumeh kuring ka kala datang bari katampian heula babersih ngira kuring geus nyolonong dahareun kana jadi salaki ye geus nyolong dahareun ira tara nyodoran dahareun atawa opieun tema Nyi Sarti. Keur Inon ditemal kitu lain sadar kalah ngarumasakeun. Lain ngarumasakeun malah beki nafsu. Wah ningalawan sia kaing juring sia. Ceng kana ember padawar di baledogkeun. Ngan hadena ember ngagiwar nengtau kana tihang. Nepi ka penyon regenyeng dulang diangkat padawar beledug kana bilik. Harita kene sangu jeung deungeuna dina rantang ditajongan. Sangu paburaset ka mana-mana angin bahe lauk asin jeung goreng tempe meni racun. Sakitu suku tewa lagri ari kana nafsu kuat keneh najungan rantang najungan teko nepi ka di dapur brong-brang silirik kemblong Nyi Sarti dicabok satakerna kuak Nyi Sarti ngagoak malah tuluy jejeritan aya genu jadi anak jeung minantu bari imah di imah bari imah na ngareneng teu daek nyampeurkeun nyaeta ngarasa sieun ku Inon da nya kitu lamun disampeurkeun teh sok komo nu nyampeurkeun anu wani ngomong sok terus marik ngabarerang. Sedeng Nyi Sarti jejeritanana asa beuki tarik meni matak ngahariwangkeun. Torojol saurang lalaki pendek-pendek nu kabeneran ngaliwat rek nyadap nyamper ka anakna Inon. Demi katelahna Mang Udi bari nyolenangkeun lodong. Kunaon inuk maneh teh romlah meni matak ngahariwangkeun anger cenah. Aya naon cenah teh? Cek Udi nyebut ngaran anakna Inon nu pangais bungsu. Lanceukna Nyi Onih nu maot. Mah kunaon daya tu Mang Udi biasa si bapak mah. Tema romlah. Nah, tulain heug salampeurkeun ka ditu lain cari cing wae. Si laing ni kardi kaos lain lalaki we atuh. Lah. Sangeu kuring Mang Udi disampeurkeun komo nu jadi bapak mah. Sok marik ngabarerang boro-boro kuring atuh nu jadi salaki cacan lanceuk kuring oge anu panggedena tara wani nyampeurkeun. Nyata kitu adat bapak kuring mah sok ti sarua jeung batur. Kamari ieu ge disampeurkeun ku Mang Admayi kalawan dicaritaan gumeng aya budak ngaliwat kaburuan metik tomat anu ngora dibentur ku si bapa. Nya metik tomat ngora pindah oge. Akhirna mah marik amak ka Mang Admayi atuh cek romlah rada kerung. Yeuh. Sugan teh hideung bapa maneh mah atuh. Cikan ku aing disampeurkeun hayang nyaho nepi ka mana ka wadina bapa maneh teh. Ditotogkeun ku aing mecirikeun yeuh. Mang Udi ngecagkeun lodong disaranekeun kana golodong. Koloyong Mang Udi ka imah Inon terus ngalacat unga. Berai mukakeun panto hareup. Kasampak Nyi Sarti keur auk-aukan ceurik ari Inon harita ngajega. Bari nulak cangkeng di lalawang ka dapur. Pok Mang Udi nanya ka Nyi Sarti. Kunaraon wae teh Sarti, Inon kunaraon ieu teh cing atuh sing baroga ka era kawas lain geus karolot wae. Didenge-denge teh ngan hayang parasea we, meni teu sirikna isuk dar sore dar. Nah teu era ku batur nepi ka inung maneh nyingkurkeun diri di tempat batur cing atuh malah likir da geus kolot maneh teh. Mang Udi rutret ka Nyi Sarti jeung ka Inon. Pok Nyi Sarti ngomong bari inghak-inghakan ceuri.
Eta Mang Odi peda bieu. Kuring balik tas mantuan ngaramet di sawah biarelot. Nya di bahanan sangu jeung deungeunna kana rantang. Kukuring teh can disodorkeun kana jadi salaki. Kitu sot enan lain ahli dahar atawa mung mere dahareun. Sari boga dahareun sahuap sakopeun mah can pernah nya nolong kuring teh. Tampolana ka jeung teu kuring asal manehna. Ngan bieu acan disodoran sot enan kuring katampian heula babersih sabab suku babelet tengkuleutak jeung awak meni asa marerang. Ari kuring balik ti tampian ujug-ujug haok polotot pajarkeun kuring geus teu ngajenan kana jadi salaki kalawan kuring ditampili. Cek Gisarti ngajelaskeun ka Mang Udi. Yeuh, jadi kitu nya. Cing atuh si Laing teh Inon, singa sakti di mangan euy. Singa raskeun kana jadi pamajikan teh atuh si Laing teh. Tah geuning kitu cek pamajikan si Laing piraku ku si Laing teh kadenge. Jeung piraku ku Laing teh katarima kabelaan jeung kasabaran nu jadi pamajikan. Lamun kitu si Laing pada ngantep kunu jadi pamajikan jeung kunu jadi anak katut minantu. Kapan ieu masa kitu nu jadi minantu bageur balik ti kota Golosoro kona. Golosor gula kopina, golosor duitna bisi si Laing aya kahayang. Tapi si Laing boga adat kitu we mani eueuh yeuh hina pisan. Ya Inon batur eueuh nu wani ngomongan sote ngarasa sieun ku Laing. Tapi keur dewek yeuh. Sieun kunaon, serap kunaon yang hadepan Ilahi. Na teu rumasa si Laing tatama ka ditu ka dia dianteur kunu jadi anak jeung minantu. Teu ditarimakeun ka nyaana ku Ilahi. Sok rek malik ambak ka dewek, rek nampiling ka dewek. Dor geura siksa ka dinya pamajikan si Laing, sing nepi ka kejer. Ari teh hayang dibalangkeun mah ku dewek ka walungan. Cek Mang Udi satengah nyekseukan ka Inon, bari teu sirikna diajakan geuleuh. Ngaso heula para mitra sadaya. Ngaso. Kauninga para wargi sadaya. Harita Mang Udi satengah nyekseukan Inon bari teu sirikna diajakan geulut sagala rupa. Cing atuh matak naon sing rarepe rapi geus karolot geus keur boga incu. Kudu ngarasa era ku minantu sakitu bageurna sakitu sabarna. Angur geus si Laing keur nyanangan panyakit teh sing sadar sing tumarima kana kadar. Nu hartina boga panyakit ulah dipake aral subaha. Moal cager ku aral subaha moal nu puguh mo panyakit anger dora kamanyang. Ayeuna mah yeuh kudu sumerah kudu pasrah kana musik malikeun diri Ilaing. Dibawa aral komo panyakit si Laing moal cager-cager masing tetama ka dukun leupeut oge. Kapajar paraji sakti atawa ka dokter nu sohor ge moal. Dibatan cager kalah wawotan kalah beak duit beak harta banda. Siling mah kumaha sautak saeutik ngan hayang nafsu sautak saeutik pamajikan atawa anak minantu ditampiling teu buru-buru mere dahareun ngamuk. Komo lamun teu dibere pisan mah sigana ka pamajikan ge hayang rekeb we coba itu kejo jeung ilmu-ilmu ni paburaset kitu dikumahakeun teh Mang Udi panjang lebar
ngagelendengan Inon bari ngareret kalawang anu ka dapur pok nyisarti nemalan. Kapan bieu ditajongan umecan disodoran ku kuring disangka kuring sumput salindung dahareun meureunan. Nyisarti nyusutan cimata tutungtung ka bae. Coba eta kalakuan kawas lu teh hideung si Leng teh. Hakaneun anggur ditajongan. Lain dihakan kawasan teu matak dosa we. Lamun si Leng ditinggalkeun ku anak pamajikan jeung minantu. Saha nu rek ngurus Leng Inon? Sedang waruga Leng batan sakitu rek tamah senang ditaringalkeun ku jeung kulawarga. Rek lalu gina hirup. Kegadeh ke rumah sapisan si Leng mah sakitu nu jadi minantu dagdag-dagdag. Geus puguh nu jadi anak pamajikan. Menang hakanun sahuap sakopun kajin temanehna. Geus rapih sarti jadinya. Bersihan tuh kejo di nadar di dapur muka buraset. Geus ngudi ngajalanan bari terus rek tuh. Rek nyadap dan nyisarti ngoloyong ka dapur mersihan sangu. Tilila Inon ge turun bari panon ngadilakan nyisarti pamajikanana taksiran keheuleun keneh. Saminggu ti sabada meunang ngomongan Buang Udi kaya kaayaan Inon nuku kiwari jadi robah sikep. Teradaek amuk-amukan teradaek kaluar ti peuting da eta meureun. Jurig atawa siluman ratu beurit geus ditumpes ku Bah Dalung. Jadi tara surup sumalindung ngaraga sukma di ka Inon. Samalah ku ayeuna mah Inon katingalina campieulna keur. Duka geus sadar duka lamun kasurup ku dahareun ti anak pamajikan. Ongkohan lamun nyisarti pamajikan atawa anakna boga dahareun sok gancang disodoran ka jenting Inon can kacai oge. Ceuk pikirna rek didahar rek henteu mangsa bodo teuing ari geus disodoran. Pasosore wanci asar Inon geu ngawena ngajejentul di golodog. Kituna teh siga nu keur ngalamun meni antengna keur. Ari pamajikan jeung anakna keur barang gawe di dapur nyiksikan sampe atah keur gaplekeun. Mak, ayeuna mah si bapa tara kadenge amuk-amukan deui nya. Tisaprak tas diomongan ku Mang Udi teh geuning. Sasari mah meni teu sirikna unggal poe gawe teh ngan hayang awong-awongan we. Cek Nyi Romla bari jong-jong nyisikan sampe. Heueuh, ayeuna mah tara amuk-amukan geuning teuing sieuneun sugan ku Mang Udi. Teuing lamun geus sadar mah sugan. Tema Nyi Sarti. Engke mah de mah, lamun si bapa ngamuk tong ditemal kumaha antep lah. Sabab mah ditemal mah kalah sok tamah nafsu. Ngan kuring mah sok korban perasaan we ku bapana budak. Lamun si bapa amuk-amukan bari nyebutkeun tara ngurus tara barang bere dahareun teh. Padahal bapa mah budak mah sakitu bageurna. Balik ti kota Golosor rokona Golosor dahareunana sok diheulakeun. Nepi ka perhiasan kuring tilu potong ge, lea kabeh dipake namaan si bapa. Sedeng kuring boga perhiasan teh ladang usaha ti nu jadi salaki. Bari nu jadi salaki mah sugan daek ngomong atawa nanyakeun cicing we geuning. Tapi teuing ari batinna mah ngan sabalikna nu jadi kolot sorangan sok salah tarima geuning mah. Cek Nyi Romla ngupat mapana. Heueuh da nya mah ge sok ngarasa era ku salaki maneh teh Romla. Tapi keun ayeuna mah sugan terus sadar da katingalina ku emak ge. Geus sababaraha poe teradaek amuk-amukan, teradaek tatajong. Ngan mama mihapekeun itu we nini maneh, heueuh indungna si bapa. Heug sing mineng ngalongokan sing daek mere dahareun nya. Dibawa balik ku emak teu daekeun ngado nyiruruk digirang dideungeun-deungeun. Dapokna ge mama masing nepi ka ponok umur. Moal balik sabab sieun ngarudetkeun jadi anak jeung kanyerian emak. Ku si Inon cina moal lipur ku sataun dua taun. Mah geus wareg dicarekan di sisia tampolana mama geus nampa paneungeul. Kalah nyarita kitu diajakan balik ke ku emak taksiran ka nyanyerian ku bapa maneh. Kunaon atuhnya si bapa teh boga adat kitu mah. Geus puguh ka emak jeung ka kuring cacakan kanu jadi indungnya meni wani sia meni tatajong nya mahnya. Teuing kumaha da geus kitu we meureun ti baheulana bapa maneh mah. Wani pisan kanu jadi indung komo baheula mah maneh keur leutik. Mah keur nyisi nyiram ku si jenat. Kapan ini maneh kuat katigu brage tina golodog kana taneuh ditajong ku bapa maneh. Asalna mah teu pira nini maneh nyokel kalapa ku peuraut potong congona saeutik. Duh. Ngamukna teh alahbatan anu teu eling. Nepi ka nini auk-aukan diburuan atuh rob tatangga anu keur di sarawa ge ngadeugdeug. Nganyaeta sieunna teh ku Mang Udi. Kunu sajen mah batan sieun malah malik ngabarerang atuh. Nu matak omat ku maneh mah nya. Jeung ku anak maneh ulah rek diturutan kalakuan nu jadi bapa kitu teh bising doraka. Keula tuh mah kuring kudu nurutan nu jadi baat bama adatna goreng mah emak. Keur naon kuring sok ngalakonan anu lima waktu, keur naon baheula diajar ngaji di pasantren. Cek Nyi Romla jep jarempe geus kitu mah para mitra. Bari masih keneh barang gawe heuleut 10 menit ti sabada anak jeung indung carita kitu
Torojol Inon nyamperkeun bari suku sabeulah ingkluk-ingklukan. Torojolna teu ti jero sabab Inon keur ngalong dina golodo. Ret Nyi Sarti jeung Nyi Romlah anakna ngareret sarta ku Nyi Romlah ditanya. Ka mana Bapak? Yah, moal ka mana-mana rek aya picaritaeun ka indung maneh. Ari salaki maneh geus balik ti kotana. Temal Inon gek diuk dina jojodog bari leungeun sabeulah muntang kana tihang. Rek diuk atawa rek nangtung teh siga nu hararesena. Ngasolah para mitra sadaya, ngaso. Kumaha nu ka udinga Inon gek diuk dina jojodo bari leungeun sabeulah muntang kana tihang. Rek diuk atawa rek nangtung teh siga nu hararese. Acan teuing teu puting teuing isuk da ari kitu aya naon ta? Nyi Romlah narerek Nyi Sarti mah indungna jongjon na masekan sampeu. Eta kieu euy Sarti, Romlah urang teh ayeuna mah geus sadar. Iban panyakit kieu teh teu daek cager-cager euy. Waena kitu urang hampura ku manehnya, rumasa urang sok kaok bolotot sok nyarekan ka marane. Cek Inon. Nyarita rada leuleuy atuh keur Nyi Romlah anakna. Ngarasa kaget campur bungah ku ayeuna nu jadi bapa aya basa kitu. Make nyebutkeun geus sadar kalawan menta dihampura sagala. Bari tumarima kana pernasiban. Ya Kang Inon, kuring ngucapkeun syukur alhamdulillah. Aina Kang Inon nyebutkeun geus sadar, geus tumarima kana nasib kalawan menta dihampura ka kuring jeung kanu jadi anak. Heuh, ku kuring dihampura asa sing bener-bener Kang Inon rek ngarobah adat. Nu hartina ulah milampah deui adat samodaya nu ka tukang-tukang. Kudu era kudu jadi minantu, kudu karunya kudu jadi anak. Mangkaning nu jadi minantu sakitu bageurna. Boga dahareun sakuhap sakopeun. Memeh anak pamajikan ngadahar teh ngaheulakeun heula anu jadi mitoha. Nya sifatna Kang Inon, perhiasan nu jadi anak beak dipake tatama ku Kang Inon. Sugan kumaha nu jadi minantu kapan henteu. Jalamun minantu anu kitu-kitu wae mah kasebut ngarasa karugian. Geus isuk dar soreder papasea anjing anak urang kasebut pamajikanana. Mangulikeun perhiasan beak dipake tatama nu jadi mitoha bari dipenta kitu na ge ku Kang Inon. Heueuh, alesanna mah nginyeum. Taina Kang Inon aya basa kitu syukur teuing malah keur kuring mangarasa bunga. Ngan sajabana menta dihampura ka kuring jeung kanu jadi anak teh. Nu kacida penting nama menta dihampura kanu jadi indung Kang Inon. Heuh, ka ditu datang anu jadi indung kalawan menta dihampura bari ajakan balik. Da eta teh nu ngabere gejelkeun atawa nu ngalahirkeun Kang Inon. Bising teu kuat leumpang watak naon. Menta dibarengan ku ka si Kardi di mana-mana geus balik ti kota.
kakuring kitu jeung kanu jadi anak mah teu menta dihampura geu teu naon-naon. Tapi ka Inung mah penting mumpung aya keneh, Kang Inung. Cek Nisarti. Ku harita wani ngomongan kanu jadi salaki. Sedeng nu diomongan mah belenggu teu lemek teu nyare. Rumasa kana kasalahan diri pok nyiromlah anakna Mairan. Bapak ku kuring dihampura tu sabalikna kuringnya jeung jadi salakinya bisi langkung saur bae carek mah tawa semua nu matak nyinggung karena perasaan bapak kudu dihampura di ku bapak. Sajabat ti kitu si Nini ajakan balik ku si bapak. Bari bapak minta dihampura ka si Nini. Atuh kitu nama diajakan balik ku bapak piraku teu daekeun balik. Ongkohan ngarah ngeunaheun mah atena di aku kudu jadi anak mah. Da kumaha jeung ku kuring mah ti kamari ge dikeukeuhan diajak balik teh teu daekeun pak. Pokna teh era ku bapa cenah sugana diajakan ku bapa madaekeun ka dieu balik-balik kanan cicing we di girang era bari leuheung cicing di baraya kapan mah didengeun-deungeun pak cek nyiromlah ngabawadian kanu jadi bapa. Para mitra sadaya Nisarti Dita Inon sangkan menta dihampura kanu jadi Inung. Inung tunggul rahayu bapa tangkana darajat urang moal gubrag ka alam dunya lamun teu digelarkeun kanu jadi Inung jeung bapa. Para mitra sadaya memang ieu teh memang parantos digariskeun Allah Subhanahu wa taala para wargi sadaya nu maparinjalanna mah nu perantawisanana Indung jeung bapa dugi ka hadis ke nyebatkeun sorga teh aya di dadampal suku nu jadi Indung. Di dieu para wargi sadaya mangga eta bahan lenyepaneun urang sadaya muga-muga urang salamina di paparinjalan nu dipirido ku Allah Subhanahu wa taala mangga urang teras. Tuh, dalin bapak anu ditah cicing di girang, eta mah niat manehna sorangan we. Cek Inon kakarané mah. Kirang kitu Kang Inon teu rumasa ngajurungkeun ini atuh matak naon teh anggu sorangan menta diantir ka si Kardi. Lain kuna naon yeuh, emak sina ka dieu teh ka hiji era ku deungeun-deungeun. Atuh ceukan batur teh mah boga kolot sabeulah ngadon sararak siririk di batur kawas teu boga anak incu. Hayo kaitu nyangka ka kuring majarkeun mung ka cicingan kunu jadi mitoha. Atuh kaduana ulah ngariweuhkeun kana di cicinganana. Temah Nyi Sarti bari neuteup seukeut kana beungeut Inon salakina. Heukeun perkara ngadatangan mama, kedeui ka di mana urang geus rada mending. Ayeuna mah rek era ku batur lah. Ari ayeuna mah daerah ku batur jeung si Garilaeun da puguh anak awak urang batan sakieu pirujiteun batur. Ayeuna urang rek ngadoni seula di Lebak dina sasaungan. Teu nyaho barang dua tilu poe mah nya. Nah sugan ari cicing di Lebak marada tiis. Tisa model di dia teu kuat ku panas lah. Dimana kakesangan teu kuat ku ateum nya serenyem ni ram-raman merang. Ongko di Lebak mah ngara deukeut ka tampian jeung loba daun papahangan keur ngabalur awak. Cek Inon. Nyaritakeun hayang ni seula di Lebak taksiran mah di imah ngarasa kaluman jeung tara kuat lamun tengah poe sok gegetret bae komo ai kakesangan. Ari katambah-tambah Inon boga sasaungan deukeut tampian. Samalah lamun keur usum pepelakan jagong atawa parehuma sok dipake ngarenong nungguan jagong sabab sok aya nu malingan bae. Da puguh para mitra sadaya sasaungan nu Inon gede jeung baruni kalawan dikentengan sagala atuh paragi salat babalean ge aya gigireun saung. Nah si bapa teh make rek nias di Lebak sagala tuh kawas nu teu boga tempat we bapa. Cek rom lah si janu teu satujueun bapa narek ngado nyaung-nyaung. Ih lain kitu. Ari di Lebak mah hiji tiis kaduana deukeut ka tampian. Ari di dieu nyaeta kitu wegah lamun nying hareupan tengah poe teh. Awak kakesangan meni renyem karasa merang teu beda ti merang awi. Keun bae da moal sandeng neng kege di mana geus rada mending ka dieu deui. Perkara dahareun-dahareun kitu lamun aya kirimkeun ku maneh ka Lebak. Temal Inon. Nada-nadana mah tetep rek ngadonihis dina sasaungan. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso.
Para mitra kaum dang, ngadenge inon salakina nyarita kitu kekeh peuteukeu. Rek nyaung-nyaung dilebak bari Niis atuh Nyi Sarti pamajikanana nyarita. Eta kaduga kitu lamun katampian? Nyi Sarti nanya bari ngareret. Nah, make teu kaduga sagala piradua lengkah deui. Jeung teu nanyak mudua, teu nanyak mudun katampian dilebak mah manasinakeun tampian di wetan. Boro-boro urang cacak nu jarak jage balikna tok ting harega katuh. Rek iraha tu kalebakna? Engke we geus rada iu. Alus nama tongke bapak. Isuk matak naon sugan kangkar di balik peuting ti kota. Piraku ti dia kalebak keuneungan teurkeun. Hayo ke bapak lieur di jalan, sedang ti dia kalebak teh jauh jeung Gurawes. Dah. Isuk-isuk kumaha? Kumaha niatna we? Pokona mah. Heu isuk-isuk kumaha niatna oge ayeuna yeuh. Make jeung isuk sagalakeun bae keuneungan teurkeun madaludeung, manasinakeun lain di lembur sorangan. Temal inon. Nyi Sarti ngiceupan ka anakna. Nyatana naon rek ayeuna ge atuh Kang jajapkeun kumaneh ka ditu Romlah. Bari sakalian ti dieu mawa sangu jeung teko bisi bapa maneh hayang nginum bekongna bae bawa. Cek Nyi Sarti. Geus kitu mah. Inon muniang nangtung nyekelan deui kana tihang tuluy ngoloyong ka jero. Ka jero kamar nyokot samping sarung nu nyampai tina kawat sasampayan kalawan di solenang. Harita inon alak ili kaluhur palang dada panto, red kana palang dada janela siga inu ditinggalian, red kana bupet kojeng kanga lengkah muka panto bupet, telila ditutup kendri leng inon ngahulung, telila dongko tunga tengok kana kolong ranjang breh di kolong ranjang ayak kaleng gepeng tului dirongkong, kuniang nangtung bari ngasukkeun kaleng kana jero baju di halangan kusaru. Koloyong kaluar ditina kamar kebat katepas, hari Nyi Sarti harita gegeren dengan nyarita dei ka anakna di dapur. Keun bae Romlah tong dicarek tong dihalangan kumangkarepna bae. Hayo ke datang digoreng adatna. Nya kuring mah nyarek sotenan melang bisi hayang kacai ti peuting mangkaning dilebak teh. Sakitu carane omna jawab batur pisan mah. Heueuh sanajan hariwang-hariwang oge dari bapa maneh maksa mah. Rek kumaha atuh hayo ke ambek ka maneh. Kaos teu apal we kana adat pangadatanana. Keun bae anteur sakahayangna sugan heuh dilebak mah tiis. Ngajajapkeun ku maneh. Bari sakalian mawa kejo jeung caina kana teko. Sok aninya geura ngalaan kejona kana rantang jeung dahan deungeuna. Tu tekona mah geus meunang tuh. Nusian meunang nusian mah tadi bisi bapa maneh rek init ayeuna. Tema Nyi Sarti. Teu hararese. Nyi Romlah ngawadahan sangu kana rantang deungeuna dipisahkeun sarantang. Atuh bekong geus dikaitkeun kana teko. Make sambal manto. Nyi Romlah mukakeun hihi. Punten aing mah. Mukakeun numbukakeun hihid nu dipake nuruban coet di sisi di eusi ku sambal kuah. Make we ngantong loba teuing, tema Nyi Sarti. Ngalaan sambal dibungkus ku daun cau jeung uyah lembu. Sabab inon lamun dahar sanajan aya angeun ge atawa aya luk asin ari uyah mah tara tinggaleun. Da geus jadi kabiasaan kitu sok kudu make uyah wae. Waktu Nyi Romlah keur mungkusan sambal torojol inon norojol deui. Mung hanya kal waktosna ka dicekapkeun duit ka dieu wae heula para mitra carios nyambung judulna nyaeta beulit bodas. Kumaha lalakon inon satrasna? Wah masih panjang parawat. Masih kene panjang sedengkeun pan aya patula patalina cenah sareng siluman beulit inon teh nya kitu. Sedang siluman beulitna cenah parantos ruksak ieu kubah dalung diburak bari. Namun kumaha inon? Tah ieu para wargi jadi nu jadi bibit buit karujitan deui saya deui. Nu jadi masalah teh nyaeta inon kitu. Kumaha cenah satrasna? Oh, sareng kumaha hubunganana sareng kujang nu dibikeun ka si jendil? Heuh. Ieu teh can kadongeng-dongeng ka si jendil para wargi. Mangga urang antos enjing bae. Mang Jaya sapara kancang haturkeun nuhun ulah kirang-kirang nyangah punten dina seueur kalepatanana. Mangga sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae. Permisi.